Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi ala kulli ni'am. Assalatu wassalamu ala khairil anam Sayyidina wa maulana Muhammadin Sayyidil Arabi wal Azam wa ala alihi wa ashabihi dhabil fadli wat tamam, amma ba'd. Hadirin yang saya hormati, ada sebuah kisah yang mana kisah ini bisa kita dapatkan di beberapa kitab para ulama salafiyah. Salah satunya adalah dalam kitab Tanbihul Ghafilin. Dulu ada seorang wanita yang mana ia melakoni sebuah pekerjaan sebagai PSK, pekerja seks komersil. Yang kalau kata orang Sunda mah disebutna dongdot, tanapi pelacur. Saking kugelisna seueur lalaki nu ngantri hoyong kencan semalam suntuk jeung anjeuna. Siapa yang berani membayar lebih mahal, tentu ia akan mendapatkan sewa semalam suntuk. Saking kugelisna, kalau toh diperlihatkan wajahnya saja, setiap laki-laki yang memandang justru akan terpesona. Baru wajahna, kumaha lamun pingpingna meureun ngalahi mah. Akan tetapi pekerjaan yang ia lakukan bertahun-tahun lamanya, suatu ketika lewat di depan rumahnya seorang pemuda yang tampan, sangat rupawan, orang yang soleh, sehingga kesolehannya terpancar di wajahnya. Seketika itu pun seorang wanita tersebut terketuk hatinya, sehingga sadar, timbullah rasa cinta, ingin memiliki pemuda tersebut. Sehingga pada akhirnya ia memanggil bodyguardnya. Kalau kata Sunda, mang kadi aya naon bu, punten itu pangnaroskeun saha pamaget teh namina, meni asa kasep-kasep teuing buri cak burino. Tanya saha namina, di mana imahna, syukur lamun daikeun dibawa namu ka dieu nya mah. Akhirnya karena memang seorang bodyguard sangat taat kepada bosna, akhirnya dipilarilah pemuda tersebut. Singkat cerita, didapatkanlah alamat rumah pemuda tersebut, sehingga tahu namanya. Sehingga itu pemuda diajaklah ke rumah bosna. Sebelum itu parantos badami antara pemuda, antara bodyguard sareng bosna. Cek bodyguardna, ibu insya Allah enjing abdi bade nyanak pemuda ka bumi ibu. Terus cek bosna, engke mang lamun pemuda lebet ka bumi abdi, omat tulakan panto di luar supaya abdi jeung anjeuna eueuh nu ngaganggu. Begitu besoknya terjadi, datanglah pemuda tersebut yang dikenal sebagai pemuda yang soleh. Abung jalma soleh, teu aya pikiran awon, ih namu euy nohonan. Pangulem Sohibul Bait, pangulem bosna nu dikenal dengan PSK. Soleh daya pikiran awon, pas lebet ka bumina ditulakanlah panto di luar. Maju cali sor bodyguardna, sok ujang bade ngaleueut naon, aya susu, teh manis, aya seprit ngan eueuh caina ieu teh. Kayaknya bade nyanak heula. Beres singkat cerita, bodyguard tersebut keluar, dikunci lah panto di luar. Nuju rawas cali datang eta istri nangkep sakuat tenaga. Atuh PSK nugas pengalaman berpuluh-puluh pameget anu berkencan jeung anjeuna. Jadi sangat pengalaman bagaimana cara memanjakan seorang pria. Lamun cokolot urang mah sorawi haneut, dilagukeun sorabi haneut, aduh akang mangga cobian badag munu, aduh akang mangga raosan. Wah hebatlah. Begitu ditangkap eta pamuda ngadeg-deg atau pamuda soleh, can pernah apal ka istri. Pas begitu ditangkap ku istri nu geus pengalaman, kesang leutik, kesang luar, kesang agung, kesang alit kala luar, ngadeg-deg sang ngadeg-degna. Saur eta istri, aa naon,
Abi teh bogoh ka aku terpesona pada pandangan pertama. Teras kumaha? Colok abi colok gancang colok ngomong bahasa saha. Ih teu hayang. Kunaon? Lamun abdi nohonan kahayang anjeun, jinah jeung anjeun mungkin syahwat abdi terpuaskan, tapi rek kumaha abdi mempertanggungjawabkeun nasib abdi, perbuatan abdi di hadapan Allah. Cek eta istri boloho sia maneh mah nu hayang sarejeng urang mah kudu mahal mayarna oge, ieu mah gratis 5.000 dicawosana make embung, tidak mampu. Lamun sakirana abdi jinah jeung ibu rek kumaha nasib abdi di payunan Allah. Sedang Allah ngalaknat kajawa anu ngaluarkeun nutfahna spermana kanu lain anu halalna. Nah nu mawi hapunten lain abdi teu kapikat ku anjeun, lain teresep kana kageulisan anjeun, tapi abdi sieun ku azab Allah, ku siksa Allah nu bakal terjadi lamun abdi jinah jeung anjeun. Nguping jawaban dan penjelasan ti pemuda tersebut, eta istri bengong sabengong-bengongna cek dina hatena kakara manggih lalaki model kieu acak-acak gratis mungeun komo lamun mayar mah. Akhirna dipersilahkanlah pemuda tersebut untuk pulang ke rumahna. Wih eta pemuda sajongjonan ngahuleng eta istri mikir, ya Allah abdi ayeuna sadar ternyata kalakuan abdi teh geuning ngumar nafsu, ngumbar amarah, ngajujuk ngagugu nafsu, ngumbar amarah. Abdi sadar Gusti kalakuan abdi kalintang awona, abdi rek tobat ayeuna nu tobat sabener-benerna sabab abdi yakin abdi lomokot ku dosa. Akhirna Teku Musilami dipanggilah bodyguard nu kamari tadi. Nu tadi teh ya, "Hei Mang, tadi aya naon Ibu? Punten jajabkeun abdi ka pamuda nu tadi. Kabumina aya naon? Mang, abdi teh sadar ayeuna Mang. Kalakuan abdi teh geus goreng. Geus ngadagangkeun kahormatan abdi, geus ngalakukeun dosa nu teu kahitung lobana, pada zina adalah dosa besar. Abdi sadar ayeuna. Tah maksud abdi hoyong nepangan pamuda nu kamari teh sugan we anjeunna hoyong nikah ka abdi. Abdi dibimbing ku anjeunna, peupeurieun abdi jelema bodoh, lomokot ku dosa, teu apal ilmu agama, sugan jeung sugan boga salaki nu ngarti kana agama, ahli ibadah anu soleh, sugan abdi kacandak soleh. Sabab memang ketika orang punya pasangan yang soleh, bisa jadi itu sebuah jembatan orang meraih kemuliaan di sisi Allah. Akhirna PSK tersebut serang bodyguard ngajugjug ka bumina pamuda nu soleh. Begitu baru saja sampai di halaman rumahna terpampang bendera kuning. Ciri eta pamuda geus maot ngantunkeun alam dunia. Sigana mah meureun bakat kurawasnya ditangkep ku PSK teh ya, sehingga serangan jantung ngadadak. Ceuk eta istri, Gusti kakarage abdi sadar, hayang ngabebener diri, hayang tobat, hayang ngahapus kasalahan abdi. Gening si AA nu ku abdi diarepkeun bimbinganana kalah dipundut nyawakna ku Gusti. Ya Allah, pasihan abdi pituduh. Allah nu sangat sayang ka hambana, selalu memberikan kesempatan bagi orang-orang anu lumukut ka dosa, dipasihan jalan tobat terbuka lebar bagi setiap hambana. Sehingga dina hiji riwayat diuningakeun itu pamuda ngagaduhan seorang saudara yang alim, lebih mengerti, lebih paham akan ilmu agama. Al-abid, orang yang ahli dalam ibadah, dia soleh. Nikahlah PSK tersebut dengan orang ini, maka hasil dari pernikahan anak ngalahirkan 7 orang anak yang menjadi nabi-nabi untuk Bani Israel. Apa pelajarannya? Pelajaran yang dapat kita petik dalam kisah ini adalah pertama, sagoreng-gorengna manusia, sabejat-bejatna kalakuanana, saloba-lobana dosa nu geus dilampah, moal ngurangan kana rahmat jeung kasih sayang Allah, moal ngurangan kana keagungan Allah. Maka Allah selalu membuka lebar pintu tobat bagi hamba-hambanya. Innallaha yaqbalu taubata abdin ma lam yughargir. Sesungguhnya Allah akan selalu menerima tobat hambanya sebelum ia menjalani atau datang waktu sekarat pada dirinya.
Artinya apa? Selama kita hidup, selama itu pula kesempatan tobat Allah berikan kepada kita. Maka sebanyak apapun dosa kita, jangan menjadi penghalang kita untuk bertobat kepada Allah. Innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Seandainya kita melakukan dosa yang sama, jangan pernah berhenti untuk bertobat. Bisa jadi dengan dosa tersebut kita akan menggapai kedekatan dengan Allah. Syekh Ibnu Athaillah dalam hikam menjelaskan, rubama waqa alika minad danbi fakana sababan lil wusuli. Terkadang bisa jadi Allah menentukan kamu melakukan sebuah dosa, tapi dosa tersebut menggiring engkau sampai dekat dengan Allah dengan melakukan taubat yang sebenarnya. Maka Allah berfirman, illa man taba wa amana wa amila amalan salihah faulaika yubadillahu sayiatihim hasanat. Kecuali orang yang taubat dari dosanya, beriman, melakukan amal soleh, maka Allah menghapus segala keburukannya, digantikan dengan segala kebaikan. Yang kedua, pelajaran yang dapat kita petik dalam kisah tersebut adalah kalau kita belum bisa soleh, belum bisa menjadi orang yang benar, maka jadikanlah satu sosok siapapun, jadikan sebagai guru untuk kita agar membimbing kita tetap di jalan Allah. Sebagaimana telah kita dengarkan tadi dari kisah PSK, meskipun dia tidak tahu ilmu agama, bahkan lebih melakukan dosa, akan tetapi ketika mempunyai seorang suami yang taat kepada Allah, ia terbimbing selamanya di jalan Allah. Artinya apa? Kita harus pandai memilih pergaulan. Dengan siapa kita bergaul, kepada siapa kita mencurahkan isi hati. Karena manusia ada kalanya ruh kerih, ruh itu seperti angin. Kalau angin, lamun angin ngalewat kana tarasi, tangtu sengit tarasi. Lamun angin ngalewat kana minyak wangi, tangtu kaamuna sengit. Ngan lamun angin ngalewat kana tai ucing, kaamuna teh hasuh. Begitu pula kalau seseorang bergaul dengan kiai, minimal dia akan dianggap santrinya. Kalau orang bergaul dengan maling, maka dianggap komplotannya. Ketika kita bergaul dengan orang-orang yang soleh, paling tidak kita dapat memperbaiki diri yang pada akhirnya mampu mencontoh perilakunya. Dua hal ini dapat kita petik pelajaran. Pertama, sebesar dan sebanyak apapun dosa kita, jangan menghalangi hati kita untuk bertobat kepada Allah. Karena dengan taubat, sebesar apapun dosa kita akan diampuni oleh Allah. Nabi bersabda, at-taibu minad danbi kaman la danbalah. Orang yang bertobat dari dosanya seperti hanya ia tidak punya dosa apapun. Yang kedua, jadikanlah seseorang untuk membimbing hidup kita agar lebih terarah, sehingga Allah memberikan ridhonya untuk kita dunia dan akhirat. Semoga kisah inspiratif ini membuat kita termotivasi untuk selamanya mendekatkan serta memperbaiki diri kita agar menggapai kehidupan yang lebih baik di dunia dan di akhirat. Sekian dan demikian yang dapat saya sampaikan. Mohon maaf atas segala kekurangan. Hadanallah wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.